luas. Iya, oke guys, lihat sambutannya. Wih, mantap guys. Wih, yes, menang. Gimana? Dari leles. Kirim-kirim. Kesannya Pak Haji gimana? Nebeng tuh dah. Pak Haji, kesannya gimana? Mantap. Hiji dua aja maafurnya. Sarualah enak. Ibong, kumah Ibong. Kanyutan. Kanyutan. Dul ya, dul. Tadi mana ini dia? Tadinya cuma teh koyo pada leng luhur teh. Heeh. Konten atuh, guys. Kami tadi ngomong di kenyang kita. Teleng eta dirinya. Tah. Ya, siap. Kirim-kirim buat Wolwood Colony aja lah. Gerumang Ila nu eueuh kanyutan. Obong, eueuh kanyutan Ibong. Nuwuh kanyutan tuluy saha deui nya bayor nuwuh kanyutan bayor tahanlah madul badag madul piraku Mang Hakim kalakah ditaranjang Mang Hakim mah kalakah ditaranjang koreh wae gitu. Koreh. Maneg mah. Koreh. Maneg koreh. Aya reng. Dikukud wae dikukud lah dikukud. Dikukudkeun lah. Baelah durasi panjang-panjang ngarah dina ieu. Channel Wolwood Colony na palas dikungkul panjang durasi na ya. Waduh tuh lapak na ge mantap tuh Mang Hakim saudara-saudara balik deui ka dieu yaong ngungkul sok lah wah mantap wah atuh pantes e awi diweko mal benang teu diweko mal benang ngait kana karung sugane benang jeung karung-karungna Mang Ila Mang Bubun ges tingali Mang Bubun ges ngait kana karung Mang Bubun ges aduh durasi panjang